Geus mulai. Can sakali. Itu Geus, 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 geus. Nah, geus mulai nya. Heula tuh. Foto apa video ieu? Video sih teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geus ngagaya. Bro, hiji dua tilu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun ka sadayana. Poe ieu urang karak beres nyieun episode katilu. Judulna teh naon, Mak? Lebaran Haji. Tah eta, lebaran haji, lebaran apa haji nya. Bang. Ieu teh urang mulai teh tadi ti jam 8 nya. 9. 8 apa 9? 8 9 teh salapan. Oh, pokoknya mah urang tadi mulai teh ti jam 8 nya. Ieu kerek-kerek beres teh kerek jam berapa teh? Kerek beres teh 12. 4 5. 4. Ya sekitar jam 5-an lah ya. Ayeuna teh. Oh, bener-bener nya ieu teh capena aya, resepna aya, pokona mah sagala rupa aya kos permen nano-nano lah intina mah ayeuna teh. Pokona mah nu Sia anu kakarak we kadaangan. Anu kakarak nonton di channel urang ya ulah pokoknya nyubret. Ulah poho Subret, nyubret. subret, subret. Subret. Heeh, pokona ulah Subret tadi subret. Ulah poho subret tah. Subret di dieu. Tah. Aya tombol beureum ti nya. Pokona mah dukung terus channel orang Sunda. Pokona mah abeh orang-orang Sunda teh leuwih berkembang, leuwih maju, leuwih naon nya ngaranna teh leuwih Pantes lah pokona mah patut gitu. Pokona mah karya-karya orang Sunda teh pokona mah dukung terus nya. Salaku maraneh nonton ya orang Sunda kudu eta mah ulah sampe henteu. Soalna di ayeuna di episode 3 eta aya bintang tamu hiji. Tah. Ieu teh ti komunitas naon Kang? Aksara Sunda Bogor. Aksara Sunda Bogor. Keren, keren, keren. Kang Riki. Nah, anu asup ka komunitas Aksara Sunda Bogor wajib nyubret pokona mah. Nah. Soalna aya Kang Riki. Nah, pokona mah. Ieu mah pasti ieu video ieu teh bakal seru ya. Pokona mah mau ngecewakeun lah. Tonton terus di awal nepi ka akhir. No skip skip nya, pokona mah no skip skip nah. Capek urang tinjeuna. Pakai tenaga wa lihat ongkoh ieu teh muter otak. Ya baca dahar ti isuk nya. Eta bang. Wayahna di subrek. Subret heula lah pokona mah. Oh, pokona mah geus sakitu wae ti urang, pokona mah Tuh kudu harewos, hiji dua tilu. Salam ngompol. Eh, gereng, gereng. Masih ucapan atuh. Enak. Selamat. Oh iya, oh. Sambung layar di gua. Kalau sambung layar. Ya tuh leungeunna kieu tuh, kieu tuh. Ya. Dok. Kami dari tim Four Film Production mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha 1440 Hijriah. Oh, iya. Mohon maaf lahir batin. Tonton terus pokoknya mah. Ya, atur nuhun. Sukses terus. Rekam kene. Enggak sih kan ah. Saya teh ningalikeun mah bari itu tuh. Anggus ieu mah. Oh, encan euy. Geus, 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 geus. Encan ieu carita. Geus. Rekam kene tadi. Nyata anu nonton kene. Oh, parah, Bang. No, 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 no. Oh, iya sampurasun sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.